Nementak kurang lamun ngarokok teh sekedar menikmati rokok mah eueuh faedahna, tapi ketika orang tafakur di rokok teh aya haseup, ternyata haseup teh pernah kahadap ka luhur haseup. Hareup haseup ka luhur masyaallah. Nu mantak haseup ka luhur eueuh beban. Nah, ketika orang hirup cara haseup eueuh beban, hiber urang. Hiber. Nu mantak pernah Haji Pendi di peti nyana tafakur nurutan kula. Oh bener zekna haseup hampang zekna aing ge dudurutan haseup lah moal aya beban geus kahayang ku aing di piceunan ngarokok deui masyaallah bisa dijieun contoh sia haseup aing hayang cara sia bisa hiber supaya derajat aing luhur tilu ngarokona rada telem ngarupa jadi pocong haseupna wah cak Haji Pendi ieu mah lain haseup pocong. Itu salah tapakurnya. Dedeuleunna kan nya mah dedeuleunna lain dedeuleun akhirat, dedeuleun karung goni. Ya otomatis garupa haseup deh. Nyingseuna. Pendi, jangan kemana-mana. Engkau adalah temanku. Mari kita ke pohon beringin rame-rame. Sial dah haseup gobloknya. Atuh goblok dah mah goblokan Haji Pendi sebenarnya. Nah, dilalagak ku haseup.